kabagi-bagi sim kuring anu sok naroskeun wae. So anu naroskeun kieu gini kan. Kang upami landong batu kang ge domba naon cenah. Tah anu kieu ya wargi. Ayeuna terang teh. Ieu teh dianggo parab daunna tiasa tah ayeuna tah. Tah ayeuna. Biasa ya teh. Biasa namanya teh kangge menambah nafsu makan. Kangge domba mah upami domba anu rada kirang gitulah. Atuh, kirang rampus tah tiasa dipasihan daun nu kieu. Atanapi ku beutina, beutina ge tiasa diparun. Ngan kudu nu kieu ge sae ieu teh disebatna teh laja. Atanapi lengkuas anu sok dianggo samara, anu sok dianggo bumbu. Ayo. Ngan upami kangge landong batuk mah di kieu wargi. Tapi ieu mah khususnya kangge nu teu acan terang. Soalna dieuna tah kieu. Kangge landong batuk domba ieu mah tapi. Teuk-teuk ieu tah. Tah kieu. Turubane itu ku plastik. Contoh tah misalkeun ieu teh plastiknya misalkeun ya teh nyanak plastik sim kuringna. Sup ka di plastik teh. Tah kan plastik teh kieu misalnya ieu mah. Ka dieu beungkeut we di dieu teh. Kieukeun pelengkungkeun, antepkeun we sawengi. Sawengi antepkeun misalkeun sonten kitu masangkeun anu kieu na. Enjing keneh tinggal biasana sok aya caian. Tah anu didamel lanong batukna teh cai. Cai ieuna kitu nya. Disebatna di dieu mah dituak. Dituak teh diala caina. Sanes tuak paragi mabok sanes. Ngan salian teh dianggo kangge domba, tiasa oge dianggo kangge lanong batuk urang. Biasa eta oge sami keneh kitu nya. Aya deui cenah sapalih mah sok diala ieu tah. Adek sapalih mah. Batuk ieu goreng nuang. Tah diala nu kieu na ieu. Humutna ngan upami humutna mah kedah dibubui. Dibubui ala esa kieu tah. Upami gaduh hawu maceb we kana hawu kana lebu panas atanapi disunut kana kompor. Mungkin upami terus katingali hipu ieu na diala ieu humutna. Tah kitu janten nu kieu mah laja disebatna teh atanapi lengkuas tiasa dianggo landong batuk kangge domba atawa me tiasa dianggo kana landong batuk kangge urang. Daunna tiasa oge diangge kangge penambah nafsu makan domba. Itu warginya. Hatur nuhun, salam ngarit, tekeng hilap semangat lah.